Ke naon kalapa teh murag sorangan. Tapi naon itu di luhur? Oi, naon eta? Bajing maling. Mo. Oh, sapi. Tapi piraku sapi aya na kalapa. Oi, oi, ka dieu. Aya sapi na kalapa. Ah, ngimpi meureun maneh mah. Maknya aya sapi naikan kalapa. Hayu tingali teu percaya mah. Mana? Ah, aing asa piraku tanggal sapi naik kalapa mah euy. Eh, sia maneh? Sapi atawa maling? Sapi. Maknya tangkurak sapi di sadana kitu ah. Kurang ajar. Turun sia, turun. Mun bisa mah dinya we nu naek. Henteu bisa, tangkurak aing teh. Diajar atuh matak ge melak kalapa tamu teu bisa naek. Kehed. Buru turun sia. Wani-wani sia bangsat nu dewek. Ah, sok riweuh teuing. Kiraanan kakarek urang mah jadinya mau ngalpoe bebas kalage. Aduh, eta lami mani rangu kitu. Ka dieu sia turun ka wani mah urang gelut jeung aing di dieu. Keun sia da bakal turun. Tungguan ku aing mah ka cacing tanukan oge. Alah sia. Lapar cangkeul deui ah aing. Dek amada we ah aing sadaya-daya bae dek kumaha ge ah. Ah, sia turun oge. Cerian ku aing ngali bebeungetan nu sok ngok kalapa teh. Ah, iya iya. Bangsat. Hampura, Mang, tadi mah abi teh ukur salah kadar latihan drama, Mang. Oh iya iya, banget nantinya sok ngaleng beri neke teh musuh dalam dalam salempak. Goblok sia kalau ngalelewe. Ah, iya geus turunnya. Tong bari ngolong atuh geuleuh ah sia teh. Hampura, Mang. Naon eta teh? Tungguan tangkurak sia kehed. Si kehed. Kan dia kena tangkurak sia. Lumayan daripada kalapa mah mendingan ieu sepatu.